siap. Oke, siap. Bentar ya. Ayo, Bun. Warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng wengi ka sadayana. Alhamdulillah dina danget ayeuna urang tiasa nyekseni pamilon-pamilon patanang-patanang anu aya di dieu panggung dina raraga ngamumulai budaya nyaeta pencaksilat. Mudah-mudahan ieu acara tiasa majeng, tiasa nanjeurkeun deui budaya urang, rek usaha deui ieu budaya di angkat deui lintang ti urang, ulah nepi ka jati kasiri ku geuning. Hatur nuhun ka panitia anu tos ngayakeun ieu acara. Mudah-mudahan ieu acara sing tiasa langkung ajeng, langkung nganjeun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.